Kawin teh tarohana nasib, ngalahirkeun teh tarohana nyawa, ngagedekeun budak teh tarohana mental. Geuning jadi awewe teh kudu geus siap jeung tarohanana nya saumur hirupna. Tapi anjeun terang teu kahirupan lalaki sanggeus kawin. Manehna kudu tanggung jawab kana kahirupan anak jeung pamajikan. Tanggung jawab ge lain di dunia hungkul, tapi dinu dosa-dosa keluargana oge bakal dipertanggungjawabkeun di akhirat. Nalika rumah tangga bubar, pasti lalaki bakal nu pangheulana disalahkeun. Dianggap gagal teu bisa jadi kepala keluarga lah, dianggap gagal teu bisa ngajaga rumah tanggana lah. Lalaki memang tengah lahirkeun, tapi manehna hirup pikeun ngahirupkeun anak jeung pamajikanna. Malah sebagianna masih keneh kudu ngabiayaan kolotna. Manehna tara kukulutus, tara loba omong, sabab manehna nyaho yen ngeluh teh kan bakal ngaleungitkeun semangat keluargana. Manehna usaha sangkan tetep kuat, sanajan beban dina tak-tak di pikiranna geus teu bisa diungkapkeun. Jadi lain awewe hungkul anu tarohana gede dina hirupna, lalaki ge sarua. Malah surga jeung neraka keluargana oge aya dina pundak manehanana. Jadi lalaki jeung awewe teh sarua boga beban nu berat. Matakna kudu silih tulungan, silih rojong, sangkan sagalana jadi leuwih hampang.